Keistimewaan MM Baca, sejarah Nabi dan Rasul, serta para aulia. Hadirin jamaah sholawat anu dimuliakan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah dugi ka ieu wengi hanteu pegat maos sholawat. Kaistimewaan naon anu aya dina surat Al-Kahfi? Eta kaistimewaan naon anu aya dina surat Al-Kahfi? Tepikeun ka Rasul ngadawuh, man qara'a surat Al-Kahfi qada hajatahu. Saha jalma anu maca riwayat Al-Kahfi? Gitu. Eta teh keistimewaan sejarah itu. Sejarah Al-Qur'an itu. Nepikeun ka qada hajatahu. Itu. Bakal dicumponan naon kabutuhna gitu. Nah, eta. Naon bedana jeung maca debat? Ayah maca debat maca naon? Sejarah. Sejarah Kanjeng Nabi jeung para nabi na. Itu. Jadi urang maca debat teh eta aya kaistimewaanana sejarah. Jadi ulah dipandang tak eta mah lain sholawat sok dilaliwat. Eta aya kaistimewaan dirinya digiaskeun karena sejarah nu aya dina Al-Qur'an. Naon kaistimewaanana manakib? Cing. Itu id bi dzikrihim tuftahu abwaabus samawaatil ulal kulliyah. Ta eta alasanna, alatna. Id bi dzikrihim karena saat dicaritakeun riwayatna anu jaradu ulama jadu para wali anu arageung eta ngadadak dibuka pintu di langit pertama sampai langit ketujuh ngemplong we.